Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi farada 'alainal hajj liyakuna lil islami itsmama. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahiim. Inna awwala baitin wudi'a lin-naasi lladzi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil 'alamin. Shadaqallahul 'adzim. Ai jadi haji mah gampang, loba duit jiga pa haji padil mah tiluan tu ka Mekah ge gampang. Asal boga duit daftar kapanggil wukuf di Eropa jadi haji. Parina we kopeana teh hideung jadi barodas. Nu susah mah lin jadi haji ce, tapi haji jadi. Jadi haji na ka Eropa, haji jadi nama di Cibogo. Sabab ayeuna loba haji tomat, rek ka Mekah tobat balik di Mekah kumat. Reka Mekah mah calalageut jiga nu heueuh, sareurik sasalamaheun geus, sore teh sin rag-rag dina kapal. Balik ti Mekah mah garelo dewe kalakuanana loba haji kitu di ditu lain di Subang di ditu ieu mah di nagara alak paul. Kitu. Aya Haji Wahyu di Subang, aya hasil sawahna payu. Aya Haji Mansur halamanna digusur. Mun di Pemda mah aya Haji Nurdin Kosasi, Nurudinas ongkos dikasih ku Bu Imas. Gitu ya ku Pemda. Aya deui Haji Burhan di Garut mah teu kaup ningali bujur ti tahat-teu tahan. Ka Mekah geus 3 kali tapi ningali bujur di Kang mah molotot we. Bari ta awewe teh KTP, nonji KTP kolot tapi pulen. Ieu mah awewe teh BMW, nonji BMW bahenol molek wau keren. Aya deui Haji Dul Majid balik ti Mekah kedul ka masjid. Para kamasikit sakalina datang ka masjid pede anu adan alus di masjid, adana jiga di Mekah, ka adan di Mekah teh kumaha poho deui. Sugan bisa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuturubun asa di Mekah cenah euy. Pek teh noong adan adan bungkul balik deui we. Eta Haji Dul Majid. Haji jadi teh. Aduh, rada kering uingna. Haji jadi teh lamun ceuk bahasa urang dieu mah haji mabrur. Haji naon cenah? Kabeh jama ayang mabrur, tapi teu kabeh jama nu init ka haji mabrur. Bahkan jujur mah sok hayang seuri mun jama ayang mabrur, haji we nu hayang mabrur teh rukun Islam aya 5. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 haji. Manya ujug-ujug hayang jadi haji mabrur, ai syahadat can mabruroh. Sholatna can mabruroh, zakatna can mabruroh, puasana can mabrur. Mana contoh yang jadi haji mabrur? Di mana dalilna? Memang jadi haji mabrur, syahadat sing mabruroh. Syahadat mabruroh teh kumaha? Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Eh teman enggak syahadat itu mah kabeh ge pajujun, salat 5 waktu opat nolbos, non, lamun 4 rakaat, 2 kali syahadat etana. Coba da aya tahiyat awal tahiyat akhir 3 rakaat 2 rakaat mah minimal berarti mun isya magrib 2 kali syahadat terus ditambah lohor asar 2 kali geus sabaraha ditambah we subuh sakali geus sabaraha geus leuwih ti geus leuwih ti 7 kali 8 kali minimal sapoe syahadat eta mah. Tapi pertanyaanana syahadat anu mana anu disebut eta mabruroh teh? Syahadat mulai dengan syahadat ikrarum bil lisan tapi tasdiqum bil jinan amalum bil arkan diucapkeun ku bibir dibenerkeun ku hate dilaksanakeun kalakuan. Lamun nyebut asyhadu an la ilaha berarti awa ilah salah Allah tanya karena diri orang pada asih sok karoga ilah salah Allah henteu sok nyebut la ilaha illallah tapi masih kene percaya ka Dimas Kangjeng Braja Dodo. Masih kena percaya ka itu ka iya reku mama burona syahadat tagem nyeleweng asyhadu an la ilaha
illallah, la ilaha illallah teh la ilaha kalimah nafi, illallah kalimah isbat. La ilaha ngaleungitkeun eueuh ilah, beunghar eueuh beunghar, jabatan eueuh pangkat, kakawasaan eueuh kakawasaan, kakawasaan duit jabatan pangkat jadi ilah. Ai Fir'aun jadi ngaku pangeran gara-gara naon? Beunghar, raja tara gering-gering acan, loba pengikut. Mata ka Fir'aun naon atuh aing nu kurang? Jaba raja aing, jaba beunghar, boga kakawasaan tara gering-gering acan. Mata mun urang pada asih tara rieut-rieut acan kan bisa jadi Fir'aun. Mata sakali-kali lamun gering teh syukuri berarti di aku kene umat teh jadi Fir'aun. Gitu, mata kucet-kucet Fir'aun anak robu kumul a'la dep, pangeran mah coba, jadi mana yang ngaku ilah, tak orangnya kadang-kadang ngaku ilah, ilahnya nah, loban ilahnya terbener, no loba iwa boga kekawasan benghar ilah bengharnya jadi ilah sombong kok bengharan anak ngaku benghar, padahal lu benghar mah Allah, saat ini Allah lu benghar ewe, kebeke miskin ayat apa jumannya titipan pisahat, Allah duit mah Allah, pare mana menang sa menang Allah, lamun ku Allah dikumpulkan ku hama eta pare jadi kapaten moal, kapanen moal. Engke dijawabna mana ihram. Bu Om, dijawabna mana ihram, Butin. Dijawabnya ni ihram Pak Fadil. Ketika kita berihram, kan dibuka semua pakaian. Jangankan pakaian yang di luar, yang di dalam pun kan dibuka. Celana dalam aja dibuka. Kan di sini aku bakal bel tertiup angin. Kan begitu, diganti ku naon, diganti ku dua lapis kain tak berjahit artinya siapapun dia, mau presiden, rek tukang laden, rek jenderal, rek kopral, rek luhur, rek nuhanap, rek jama miskin, jama benar, pada saat itu Allah memandang mereka sama, tidak ada yang berbeda kecuali kadar ketakwaannya. Tuh, jadi naon rek disombongkan batak jelem manusia dan nages mabruro mun ibadah haji mau sombong. Balik ka jadi di Mekah da mah aya jelema sombong. Ieu mah haji balik di Mekah sararombong we anger. Boga IPI Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia ngagabung beungeut jeung beungeut rayungna tu miskin mah tara diajakan. Bari pamer kakayaan teh geuning leungeun ge dikieu-kieu, punten nuju pilek. Wali shalawat ala al-badru alaina min faniyatil wada. Nabet kikian kokodna pake tak berlian. Bener tak? Tarik muli jengkol ke pasar Cibogo, dah muka make cincin KB. Gile ngarang kadak. Seberapa mang jengkol 1 kilo mang? Iya jengkol seberapa mang 1 kilo? Nah beneran tukang jengkolnya lebih bengar. Huntu nanti nak emas KB. Nyengir tukang jengkol 50 ribu. Terus seberapa? Sombong sesok. Karek tukang jengkol ke selek kamu ku Allah. Rek sombong amat bener tak? Jelma sombong mengajungkel saya di dunia kebun di akhirat tuh yang bengar di Pekalawang haji bengar ditanya haji iya teh tak sawah nukang haji nukang haji atau kabege bengar kang hajinya si etamu dipuji sok iya lengan teh haji teha sok itu si etamu haji cari iya teh kebun kelapa nukang haji alah kang haji bisa kalah boganya sawah lega kebun kelapa lega haji teha. Bejana Kang Haji mah sok naik kelapa sorang antara nita bisa Kang Haji mah mangga buktoso di terkan teh jiga bajing menit ari kaluhur kere geus pikal luhur geus diluhur dipuji kudu dihadap Kang Haji hebat haji tea koleang ngak bae kudu nanya pengan ya haji tea koleang bae geus sane dongeng da kaburu bae si haji na lamun hirup kene mah haji panjang tadi do kan kaburu bae si haji na. Aduh, meni sombong meleangat ke pae aja lemah kan kuma kebiasaan kebiasaan dipuji kikitu aja tanya tanggal kelapa aja teh kuring muka santri tanya di Garut eta bakai kuring menerima santri tekan Haji Fadil dari mulai usia SMP kayaknya pendidikannya SD-nya belajar ngajinya salah pas datang ke rumah Masya Allah pesantren dicek acak-acakan makhrajnya kita maca rihlata syita'i wa soif coba saya bilang baca rihlata syita'i wa soif tong dimitukan atau siapa pak pada fahamarin harap kol-kola soif gitu terus sekali deh rihlata syita'i wa soif anger weh kesel-sel sekali deh balik lagi teh siapa ini tungkup paham lah kuain teh rihlata syita'i wa soif tungkup weh wah, kerengen, nah hari kiamat, nah ini buka, be, jangan ngerwet itu
rumah kebiasaan mata gaya rupanya tuh makanya sombongnya langitkan haji itu bisa nyopot hikmat tina ibadah ihram walaya haji balik ke Cibogo sombong bener tak? Sebab tina ibadah ihram kabeh sarua baju sarua pakaian dipakai sarua bahkan kol kerungi romah segala ditemenangkan karena ihram segala diaramkan coba langit nyocok menang itu dipayahan ke ihram temenang dipayahan ke langit nyocok tebutin terjadi ihramnya batal cirek nanya pakai baju dua lapis kain tak berjahit jabar langit nyocoknya temenang dipayahan jujur rek nanya ke orang pada asi orang pada asi lamun ke langit nyocoknya temenang dipayahan berarti gak dididik jadi jalma naon jalma paeh jalma paeh langit dipayahan tak teman-teman tak kabur mengantarkan lagi bener jadi ngurang teh kesti didik jadi jama pae namun kesti pae namun dikandalkan harta lain untuk asfal palsu kan dicoplokan tak dikubur bener tak jadi namun dibanggakan Allah badan pun tak berharga jadi dengan lagu kia ya sesaat ditinggal nyawa anak istri tercinta tak sudi lagi bersama pamacikan kesemungan deket dokter jujun Junaidi wow keren nyaho kabe jelma dimana-mana sombong siapa jujun anggara kasih jadi mayit ma 5 menit ke lengit karena jujun dimana mayit na balik disolatkan dimana mayit na balik dikubur mana mayit na jujun lagi sekadar yang gede pagi kasih wah 5 menit ke lengit si jujun lalu terkenal be. Disebut mayit nama di mana mayit nak secepatnya jasad dipendam teo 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 secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan diri yang semula dipuja ini bangkai tak berguna dari kamar yang indah kasur empuk di lampu kini harus berpindah terkubur dalam perut bumi pagi Fadil yang kaya raya udah meninggal pindah di gedung musik dong kena jelegong nunya keredong kabe kaya kita host kita calon mati ini camat kabe nuker ngomong kita camot ya kan camot teh belum biasa dikaryakin gua aing ngibut modar lagi sih katubar di benci modar kan Pak Jujun enak di dagoan kurang cemobok deh tita tadi panas nungguan Pak Jujun di Pak Jujun tepan hebat cek saha tong balaga sete Jujun sorana geti Allah di barang kering masih kamar di rumah sakit tak bisa ngomong dengan lagi masih nengkoleng-koleng tak bisa muka tutup botol acan lu mata kain hayang inung gak bisa tetipang muka gen berarti artinya gak setegagah si Jujun tak bener tak muka tutup botol gak bisa kalau selama ini diri berhiaskan masin tan permata bermandi cahaya tetot pew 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 gitar ku paham we alhamdulillah ngerti ku singiran ke seetika kita ini ayo ngerti kita nuhun kan tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman terputuslah pergaulan terbujurlah sendirian diriku kain kafan kabeh ge hos we uhartina asal tina dan diliukeun di luhur taneuh dibalikeun deui ka jero jadi naon deui jadi taneuh mah totong sararombong kodah sia naon beda namana jeung taneuh dasarua tina taneuh kenteng tina biodah tina biici tina ya kenteng jeung ici kan dilancet
cenani tina tane, cenuni tina cenina tina ai coet tina nabedana cenuni jeng coet. Ini pendidikan jadinya ya dengan Haji Fadil mabrur dan tidak mabrur seorang haji tergantung bagaimana dia pandai mengambil pelajaran dari ibadahnya. Kalau tidak bisa mengambil pelajaran, jangankan sekali ibadah haji, 10 kali anda berangkat ibadah haji gak bakalan bisa mabrur karena tidak mengambil pelajaran. Dianggapnya journey aja, pernah perjalanan biasa weh, traveling aja anggap nanti ibadah haji teh. Tunggu nanti bisa nyokot hikmah patak teseetik zaman ulak balik ke Mekah teh mabrur-mabrur. Meni bangga ka Mekah abdi mineng capa jujut 3 bulan sakali abdi mah umroh teh saha abdi nu nanyakeun ari umrohna rajin 3 bulan sakali ai masigit rek runtuh gigireun imah diantep budak yatim putus sakola ngajadi obae fakir miskin gigireun imah kalaparan teh nyaho haji nanahaon ka kitu batu bener teh bener teh. Maka tuh coba mun inget kalinya geus haji karek ihram geus karumpuyung geus malaya haji sombong ngeluh balik di Mekah teh datang ka Cibogot teh ngeluh butin kunaon butin jadi lungguh ya lungguh da karasa eueuna naonan geuning abdi teh naon atuh diandalkeun ku abdi kitu haji teh bener mah ye. Ieu mah haji pada dionang teu make-make hak ngamek bejakeun ka nuonang make hak kitu aing teh haji kitu. Hiji, gas, hiji. Syahadat mabrurah. Kalau dengan syahadat yang mabrurah, syahadat yang tertanam, tidak akan ada hal yang berat dalam hidup ini, karena semua untuk Allah. Inna sholat wanu wamah wamama lillahi rabbil. Berat mah hirup moal. Dibere kaniamatan bersyukur, dibere musibah bersabar. Itu jelema nu geus tertanam tauhid mah syahadat sama purohma. Naon kabege? Usi mali uteuk tongo walang taga hirup ukur sasampeuran awak ukur sasampayan sariring-riring dumadi sarekak sapari pola la haula wala quwata illa billahi aliyyil. Aya jelema anu ningali batur beungkar sirik. Moal jelema tauhid geus nancep mah. Ningali batur bunga bakal milu bunga, batur susah milu sedih. Palestina dikakaya, urang nu ngadoa, Rohingya dikakaya, urang nu prihatin. Itu orang bertauhid. Ieu mah pantatangan yeun imah jadi sirah, tatangga meuli mobil jadi huntu, tatangga maju dagang muriang, tatangga meuli parabola, meuli paramek. Tatangga tumpang mobil alus, tumpang ambulan. Sirik pidik jahil kani yaya iren pinasren dudupak rumpak teka opat tepayaan jadi sifat pepetetan segala bu siga bubudakeun loba nu kitu hirup loba teu naohit teh ayo kasalaki jadi tuh tingali bohong mah Mekah tuh bawa bapak hinungna tingali hai bapana nyongki mama kawin ka bapak teh bapak teh tia sangsara babaheula teu ngaku ceuk saat teu ngaku mama teh balagi bapak ngomong harta bapak satu-satunya adalah mama. Dengan mama harta bapak satu-satunya. Alhamdulillah biar panuraka kagoyangkeun seutik da jalan halus ceuk doma. Mending kek bebeja aing ka Bu Imas, Bu Imas jalan halus kitu. Untung make mobil si Aa badak, mobil Parati offroad eta mah gagah. Eta mobil aing mah diteuneu di sisi jalan raya. Tapi bisi ngagedug mobil aing mah tuh. Maka mobilna panah-hanap depek. Mobil ieu mah gagah, mobil off-road. Nyaho ke jalan butut aing make mobil jangkung tadi. Kapal. Jalo acengan ge loba mobilna moal teu boga mobil jangkung boga, kan teu nyaho. Nyaho jalanna sae. Alhamdulillah sae ceuk muling ta jalan teh. Aing palebah desa di alusan sih teh. Beres desa kejelug deui ka handap. Alhamdulillah tapi aing jalan butut teh loba istighfar. Astagfirullahaladzim, subhanallah, gitu lu rata jalan butut mah. Daripada jalan butut mah sok eling ka Allah sok ngagoreng pejabat. Tapi lamun jalan alus sok ngagoreng pejabat paroho ka Allah. Mun jalan alus mah hebat Imas, hebat DPR, hebat camat, hebat lurah, hebat oh dicukujian kabeh ngan ka Allah teh areling. Tungtungna tumpak motor ge tara maca bismillah acan sehat jegur nabrak anak batur. Mata ketang lurah bejakeun ka bupati daripada jalan teu berkah mata picelakan mending tong diomeh anger kana kitu. Teruskan.
teruskan tuh ihramnya. Jadi mudah-mudahan Bu Haja, Bu Pak Haji Fadil, Bu Haja Om, Bu Tin, mulah dimana-mana mulang tina ibadah haji, leungit kesombongan anak. Dan teu sombong ieu ge Pak Fadil mah halus. Komo teu sombong mah kudu leuwih tawadhu, leuwih abasor. Nu sombong oge haji balik ti kantong sombong. Mun aya haji ka Subang sombong keneh, eta teh haji mardud, haji nu teu nyaho hasil ibadah ihram. Pengen kenci tah. Tekan beta ngomong apa aja ke haji. Bahkan haji nak leuwih ti 2 kali, mending teh leuwih ti 2 kali daripada 2 kali di sekolah haji-haji, hayang teh goreng di sunah mun 2 kali cumit teh. Haji-haji lacur. Haji-haji ngadu bae di kitu nya. Tuh, tawaf, coba tawaf. Tawaf kelilingan Ka'bah, tuh. Apa itu fungsinya? Berputarlah engkau, bekerjalah engkau, jangan berpikir tentang hasil, karena yang menentukan hasil adalah Allah. Tugas kita bekerja, ya'malu 'ala makanatikum fasirullahu 'amalakum. Bekerjalah engkau dimanapun kau berada. Lamun Pak Haji sok usaha dina urusan listrik, pek sagala upah tek-tek bengek perlistrikan Bu Haji Fadil. Isi perlu sa Indonesia kabeh urusan listrikna Bu Haji Fadil. Kiki beunghar kabeh. Sama Pak Haji kudu beunghar. Teu-teuan Islam teu ngajarkeun kita sangsara. Sifat Nabi anu opat bawa siddiq, fatona, tabligh, amanah bawa ke Indonesia. Makanya nyium ajar aswad, nyium ajar aswad dengan sadar nyiumna dan nyiumna membatu. Tapi bagaimana kita mencium ajar aswad? Karena Rasulullah SAW menciumnya. Sayyidina Umar bin Khattab nyium ajar aswad dicarakan heula batu nage, siapa tidak batu hidung. Nono uang maksudnya aku udah nyium sia, tapi dan Nabi Muhammad nyium aja ereka. Berarti Nabi Muhammad mencium ajar aswad bukan karena batunya, tapi karena hormat pada Rasul. Allah, makanya cium ajar aswad sambil mengenang Rasul. Apa yang dikenang? Akhlak Rasul bawa ke Subah. Rasul siddiq benar. Kalau haji sebelum berangkat haji tidak benar, pulang dari Mekah kudu benar. Amanah jujur, haji ke Mekah itu benar. Bohong wae gawe balik di Mekah eureun waduhna. Berhenti bohongnya. Belum haji datang jalan waduh. Bohong. Haji dah mah, alhamdulillah. Sehat ini tuh sehat. Tengalaman kering-kering acan. Tuh jang-jang wae akang mah. Biasa ngecup ajar aswad, cuma ada poe saurna hese, aduh kabatur makang mah hese. Setiap rek ngecup, melompong, eta haji wadul. Dimana ngecup ajar aswad melompong, baru-baru di usum hajian kia, umroh oge hese melompong na. Eta teh biasana mau ngomong gitu yang dipuji, neng eta teh, ada Pak Haji mah jalmi saya tuh di dina ge, buka irung teh begitu balik, eta si haji teh. Nyamata naon hirup teh jujur, alhamdulillah tiasa ngecup sesah-sesah ge. Itu eta ngomong. Ya mau ngomong melompong mah kan tuh aja pernah ngecup ge melompong di mana? Hajianana di Subang. Nah Ka'bah palsu. Nah ini yang harus diperbaiki di haji-haji nu datang ka Mekah teh. Amanah Rasul bawa ka Subang. Tabligh Rasul bawa ka Subang. Rasul tegas dalam rangka menyampaikan kebenaran. Haji balik ke Mekah kudu leuwih tegas menyampaikan tabligh-nya kepada keluarga minimal. Sama ena teu saeutik kan bapana keur sujud di Masjidil Haram, anakna keur mabok di Subang. Teu saeutik. Ibunya sedang sujud di Masjidil Haram, anakna keur lacur di Subang. Teu saeutik. Makanya bawa tabligh-nya ke sini. Lo dulu lihat anak waktu sholat diam saja, diam. Sekarang pulang dari Mekah makin galak. Heh, sholat. Bareng mah siap dina. Nonton TV wae, kayak film rame mana? Heeh, weh nya bapa gerek atuh eta mah haji ka bawa ku anakna. Tabligh gitu kan. Fatona, apa fatona? Pinter. Haji harus pinter. Kalau Haji Fadil sebelum ke Mekah, toko alat listriknya cuma ada 5, pulang dari Mekah harus ada 20. Begitu yang benar. Jadi jangan seperti teman saya, mereka Mekah, tokona mau maju, tokona gede, maju. Balik di Mekah ditutup tokona, tadi buka-buka deui. Ditanya kuih, kuno cinta buka di toko. Ah, bajunya heran jadi haji, dunia wae. Saya bilang mana emang bodoh, mereka Mekah, toko hiji, balik di Mekah jadi opat. Haji pinter, nunggu duduk opat, malah tokona man, pedit, nalengitkan. Mereka Mekah pedit, balik di Mekah bager. Mereka Mekah kopet, balik di Mekah jadi barahan. Mereka Mekah sombong, balik di Mekah jadi bahan pasor. Jadi mah kudu rajin cakap, etan kudu robah. Bener teh Ji? Ah kitu haji teh nya. Makanya nu tadi syahadat geus mabruroh, salat ge bakal mabruroh. Bae salat mabruroh. Ye, salat mabruroh. Salat mabruroh mah salat anu antara gerakan jeung kalakuan sarua. Bibirna Allahu Akbar, awakna ulah nyebut-nyebut diri gede, teu gede sa Allah.
beres sholat, assalamualaikum, kebarkan keselamatan. Bibirna, ucapanana, leungeuna, kalakuanana, gerakanana, naon wae dilakuin ku haji, kudu moal kaselamatan. Gitu. Jadi ulah ayah haji memeka Mekah menebar kebaikan, balik ke Mekah menebar kejelekan. Haji kudu moal kaselamatan supaya sholatna mabrurah. Di ditu geus dibere. Je sarokaat sholat di Masjidil Haram barengananana sajeng 100.000 rakaat sholat di luar Masjidil Haram. Patak haji ka Mekah niatna sing bener ibadah, datang ka ditu kada bisi kaganggu kunu-kunu lain-lain. Hayu diajak sholat ka masjid hararese, mun diajak balanya ngulumpatan pikeun ka sore oge teu nyebutkeun capek. Haji belegu teu teh tekandon balanya mah tong ka Mekah atuh, geus ka Paris. Ka Itali, bener teh? Bener teh? Aku yang balas saja juga membalasnya korma-korma loba di Subang gitu. Saja dah loba di Jakarta di Tanah Abang yang beli naon. Ayo di situ ngelakukan beli balanya saja dah korma tasbih kurang Subang mata mana termos koneng mata koper nanti anakan tadi nanti hiji jadi opat dan saya jina oleh-oleh hari sholat temuno sholatnya di mata boy sholat di hotel wer kado sholat di hotel matang balik kelir kamu kacicing di Subang. Di Subang geus loba hotel alus tadi dege bieu ngaliwat air hotel Pep lumayan. Pep hotel ge keur di Subang mah. Kadon HS lah di dinya we nyobaan. Ini HS di Pep terus renang aya kolam renangan. Saha loba anu nenyo kiruh we kolam renangna. Kitu nya. Di ditu mamanfaatkeun butin. Sarokaat di Masjidil Haram sami sareng butin teh salat di dieu 100.000 rakaat. Kada ulah siga di Garut aya aki-aki balik ti Mekah teu salat deui. Kunaon babe teu salat tenang aing mah geus nabung di Mekah. Kabayang lamun Bu Oom, Butin, Bu Fadil di datang ke Mekah salat 5 waktu di Mekah. Unggal poe unggal 5 waktu, unggal waktu di masjid. Sapoe sapeuting 5 waktu, sarua jeung 500.000 kali salat. Bayang. Maka kana kade lebar di ditu mah ulah ngadon HS. Tengah dona ya setengah Mekah roge. Ya mana biasa, mana biasa aja mun 35 kali 3 sudah berapa? Coba sudah 105 juta, can kikilan, pan kikilan make duit ya teh. Emang teu make duit kikilan. Sagala nyewa itu bener teh, panggung menang, sound system menang, kursi menang, tenda menang, jujun menang, menang-menang di situ menang nyewa, menang nyewa. Nyaruakeun aing jeung tenda nya teu barale. Teu sopan urang ge nyaruakeun aing jeung tenda jujur menang nyewa. Can dahareunana, can itu ieuna, can ben kepretna jiga bieu. Teu make kepret bae mah. Tadi aya can ituna, can ieuna, can perjalanan. Masya Allah, can balanyana oleh-oleh teh. Segala rupana sabaraha. Pun bojorek mios mendoakeun kaping 22 sukuring ya. Wing kamat kesempatan pamajikan memang ngomong ka batur kulaharga heula. Kade ceng teh ka Mekah teh jeba mahal. 260 juta ceng mah mamah tuh. 7 heun ngapaeun biasa. Ceng kada khusus. Coba lain plus day plus plus. Coba kaca disuka rek syukuran poe isuk sarua nya kikeuan. Isukan teh coba di imah teh. Jam 9. Sok ceng sabar 300 juta mah beak. Nenek kitu uing cekuring 300 juta mah beak ongkos jeung kikieuan lebar cete duit lamun teu bener ibadahna lempeng di ditu tong salat di hotel tong salat di maktab tong salat di villa tong salat di apartemen lamun di Mina anu di Mina nu plus mah di apartemen tong salat di apartemen salat di masjid ade ni hape sisir jeung minyak. Bisika kecelakaan menyan, ni ape pikir jeung niat, bisika goda ku setan. Setan panganger ngagoda. Nenek tadi diajak salat di masjid hese, diajak sok diajak palanya ku kulilingan getol. Mangkani momo salat mabrurah, kumaha salat mabrurah? Ya, mun ka haji di taun hareup anu ngonang dikeneh urang terangkeun. Ulawangan rangkeun eta, ieu loba umumkeunna saha ente eta. Urang ngomong lah nu tadi hikmatna perjalanan. Tawaf kulilingan Ka'bah, pangi jeung Hajar Aswad, Rumajang Aswad. Teu nyiumna, tapi hikmatna dibawa. Haji sifat Nabi nu opat bawa. Nu mana nu opat teh? Hiji, Siddiq, terus nah, tarijing sateuceung.
cing rek nanya ari host acara Akademi Indosiar sabaraha urang? Opat nyaho hiji Ramzi, dua Irfan Hakim, tilu Nosrina Nose, opat gila nyaho siapa ditanya sifat Nabi gak haruleng. Yaudah awalnya dari itu ibu-ibu itu mah ya Allah daripada Quran mah panangan palang binasnya tiba-tiba ke sini ini tapi mau kasih boy nyaho kabe dikasih boy paeng kena sinetron ayo cari apa yang sinetron ajengan maut awa nu cari Kiai Syahid Al-Falah tu kamari meninggal dunia guruna Kori guruna Kang Agusta guruna si teteh nu dia Rotokol ta, guru ngaji na, guru KB Kori, guru Kuring, meninggal dunia. Milu sedih ta urang Cibogo. Tuh, teh nyaho-nyaho acan. Si boy mah paena sinetron, Masya Allah, kuat kacareureuh ibu-ibu di Cibogo. Jeung dipaehan sagala si boy teh aduh, geus pasukan. Padahal jelema teh asli nama si boy teh aya, eta mah dipaehan sinetron teh sabab geus kawin dicarek ku pamajikanna main di sinetron eta bisi balik deui ka urang kabogohna. Arik Pak Jujun kunaon bet apa? Eta mah uing ditelepon ku produser. Titi tangga ganti si boy. Kan Jujun hore amanya kudu ganti ngaran jadi Boy Junaedi. Subhanallah. Bu. Sifat Nabi nu opat teh bawa ku jamaah haji Siti tama ama nah tab fato sikat tadi jadi haji kudu beki bener, haji kudu beki jujur, haji kudu tegaskan kebenaran, haji kudu beki pinter, beki cerdas geus ibadah haji gitu gek di haji di makom Ibrahim ke salat sunnah tong salah ngadoa didinya kumaha doana hiji Rabbi ja'alni muqimash sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Kata doa Ibrahim teh, ya Allah jadikan aku dan anak keturunanku anak incu buyut bawa jangan wareng udek-udek kayak air siwur katu samawur berapa galon perengkura long-long bulan menghare-hare jadi penegak-penegak sholat dijabah doa Nabi Ibrahim dijabah. Ibrahim punya istri dua, yang pertama Sarah dinikahi lama belum punya anak terus terus nyanyi mengurang subang memberen 10 tahun sudah kita berumah tangga namun belum juga mendapatkan putra di usapan berusaha gina jangan bersedih jangan berduka mohon padanya dalam berdoa sebagai calang istri punya pembantu namanya Hajar cek Siti Sarah teh dikawet tukang Ibrahim ai palega du putra mah Hajar dititah ku pamajikanna kawin deui aya teh urang dieu dititah salakina kawin deui ulah bodogna ge kuat kamana siga penuh kebencian teh jawab sia urang pad asi di tangan kananku ada madu di tangan kiriku ada racun rek mini madu rek mini racun gara-gara blok akal jawab sia pake akal sing sehat setir sing butuh gelok kuing rek milih madu rek milih racun astagfirullahaladzim enggak karena aja rek milih racun di mana-mana milih madu racun mah bahaya milih madu milih racun madu tak eta jelema sehat madu milih di racun ampun awewe ning mumung teuingnya. Ya Allah, Allah. Tapi gak apa-apa yang sudah punya istri satu berbahagialah dengan istri yang satu ya tiga jujur alhamdulillah hiji we uing mangga pamajikan teh sok-sok sweet teh mama jangan banyak duduk di situ nanti ada semut emang kenapa habis mama manis sih aku tadi lihat pelangi tapi cuma sepotong sebelah emang kenapa ya sebelah tadi ada di rata kamu sih. Maaf ya mak tanganku kasar karena aku habis kuli. Emang kuli di mana ya? Kuli membikin istana untuk kita berdua. Mama pinjam flashdisknya dong. Buat apa buat sakit hati ayah kan? Mau kemana ya? Mau pergi cari mama yang baru?
Kenapa satu aja bahagia apalagi dua? Langsung majikan aing mau dibaledongkeun. Mau jujur mah geus janji Pak Fadil, saya ini udah janji pada istri demi Allah mama, saya tidak akan tergoda nenek, tidak akan tergoda oleh nenek-nenek. Siti Sarah, Siti ajar kusiku Nabi Rohib atas perintah Siti Sarah, maka dikereye bare kagungan putra Kanjina Ismail. Ismail sudah lahir, ternyata Siti Sarah yang dianggap mandul juga hamil, punya anak yang namanya Ishak. Allah abadi Quran. Alhamdulillahilladzi waghabali 'alal kibari Ismail wa Ishak. Inna rabbi lasami'ud du'a. Itu syukur Ibrahim karena diberi dua putra dari dua istri, Ismail dan Ishak. Doa Nabi Ibrahim tadi apa? Ya Allah, jadikan aku dan anak keturunanku jadi penegak-penegak sholat. Dijabah. Ishak jadi nabi, putra Ishak Yakub jadi nabi, putra Yakub Yusuf jadi nabi, dipungkas Nabi Ishak semuanya keturunan Nabi Ibrahim. Ismail jadi nabi, semuanya jadi keturunan Nabi Ibrahim. Jadi doa Nabi Ibrahim dijabah. Oleh karenanya Pak Fadil, Bu Om, Bu Ate, di sana Butin, jangan lupa di sana berdoa untuk anak-anak. Ya ada pun anak-anak yang ngiring om penasihat sanes om bungkul putra nama reseer doa kebu sanes ke diditu wajah om bu Pak Haji Fadil, doakan anak-anakmu di sini, titipkan pada uaknya, pada mamangnya, pada RT-RW-nya, di sana titipkan kepada Allah Rabb Izzati yang menggerakkan hati dia. Sebab tidak sedikit kata saya juga, orang tua anak tersujud di Masjidil Haram, anak-anak gerbang kawarah kering lakukan maksiat di Indonesia. Yang kedua, doa Ibrahim di tempat itu apa? Rabbi ja'al hadzal balada amina. Ya Allah, jadikan negara Mekah yang gersang, tandus, menjadi negara yang subur, makmur, loh, Cina, wereah, ketan, reah, keton, bro, di juru, bro, di pantong, alaya, di tengah, imah, di lubak, di buk, di lebak, bon lobak, di kalembok, di jabrik, di pipir, di jamrong, di kolong, di harap, petikin, di tukang, alaun, bucin, leit, loba, duit, reah, ketan, reah, keton. Di jabat, doa Ibrahim, di jabat. Saya tanya orang pada asih, negara ulang pada asih, peyo. Subur mana tanah Mekah jeung tanah Indonesia? Indonesia lah, si ujung Mekah. Mekah mana negara batu? Kita mana negara subur, benar? Kata orang tanah kita tanah surga, nancepkan rok. Ah, beberapa Mekah diganti, nancepkan rok, rak dicabut ayah betian sampai bukan lautan, hanya kolam susu. Nini nunutan aki hayang. Beratis nyusu si Akina kapaehan. Dipariksa ka dokter karena cunan susu kada luar.